بسم الله الرحمن الرحيم ولما فرغوا لان سمانسا tutup sopo al-musannifu ajengan musannif rahimahullahu ta'ala katanya mim bayanil awamili saking mertelaaken piro-piro amil al-lafdiyati kang bangsa lafad as-sima'iyati kang bangsa simai wal awamili lan piro-piro amil al-lafdiyati kang bangsa lafad al-kiasiyati kang bangsa kiasi syaro'a mangkatumandang musonif yubayinu hale mertelakan musonif al-awamila ing piro-piro amil al-ma'nawiyata kang bangsa ma'nawi faqala mangkadau musonif wal awamilu lan piro piro amil al ma'nawiyatu kang bangsa ma'nawi allati kang hiya utawi lati iku qasimatun dadi du'uman lil awamili kedewe piro-piro amil alaf diyati kang bangsa lafad watakod damalan wusdingin opo annal amila satu wune amil al ma'nawiya kang bangsa ma'nawi iku huwa utawi amil al ma'nawi iku mabarang la yutalafadu kang ora den ucapaken opo bihi yasima bil lisani kalawan lisan bal ma'nan balikta maknane yudroku den temu ya ma'nan bil janani kalawan ati minha ale tetep satengah saking mi'ah ae minal mi'ati tegese satengah saking saratus wah tadi te wal ma'nawiyatu te jadi mubtada artinya wal ma'nawiyatu minha adadani gitu. Wal awamilul ma'nawiyatu tadi nganggo utawinya iku adadani rong du'uman yakni negesi musonif isnani ing roro ahaduhuma utawi salah sawijine isnani ikual amilu amil fil mubtada kang tetep ing dalam mubtada wahualan utawi mubtada ikual ismu isim al mujarradu kang den sepiaken anil awamili saking piro-piro amil alaf diati kang bangsa lafad lil isnadi karena nyaran deaken nau zaidun yaikum pamane lafad zaidun fi qawlika zaidun qaimun kang tetep ing dalem ucapan siro lafad zaidun qaimun zaidun utawi ki zaidiku qaimun kang ade wa qaimun lan lafad qaimun fi qawlika aqaimuniz zaidani kang tetep ing dalem ucapan siro lafad aqaimun anata utawi kang adeg sopo az-zaidani zaid roro fa inna fihi ma mangkasatuhune iku tetep ing dalem karone zaidun qaimun lan aqaimuniz zaidani
isnadan ana isnad lik yamin kedewe ngadeg li zaidin kedewe zaid au li zaidaini atau kedewe zaid roro. Wa fil khobarilan ing dalam khobar wa huwa utai khobar tikwal musnadu kang den sendeaken alladzi tatimu kang bakal sampurna bihi kalawan ladzi ma'al mubtada'i ing dalam sarta mubtada opo fa'idatun fa'idah nau qa'imun yaikum pamane lafad qa'imun fil misalil awali ing da, kang tetep ing dalam contoh kang awal wa kulun utawi saban-saban sawiji minal mubtada'i saking minal mubtada'i kang tetep saking mubtada wal khobarilan khobar iku marfu'un kang den ropaken wal amilu utawi amil fihima ing dalem karone mubtada lan khobar iku arafu rofa huwa utawi amil iku al ibtida u ibtida wa huwa lan utawi ibtida iku atajarudu sepi anil awamili saking piro-piro amil alaf diati kang bangsa lafad ghairu zaidati hale salian amil kang wuwuh wa taroza wa tarozna lan ngajabaaken ingsun bi ghairi zaidati kalawan lafad ghairi zaidah anil ba'i saking ba finahwi bihasbika dirhamun ing dalam umpamane lafad bihasbika dirhamun bihasbika utawi kacukupan siro iku dirhamun dirham fa innaha mangka satuhune ba iku zaidatun kang wuwuh hada utawi ikilah iki wah tarozne wa kaunul amili lan utawi anani amil fihima ing dalam mubtada lan khobar iku maknawian kang bangsa maknawi wa huwa lan utawi maknawi iku al ibtida'u ibtida' huwa utawi kaun iku mabarang dahabak kang ngalaku akan ilaihi maring ma sopo kaumun kaum minhum iku tetap setengah saking kaum al-musannifu utai musannif rahimahullah ta'ala wal asahulan utawi kaul kang lewi sohe iku mabarang tahaba kang melayu kang ya, kang melakang ngalaku aken ilaihi mari mak sopo sibawaihu imam sibaweh wa huwa utawi ma dhahaba ilaihi sibaweh iku anal mubtada asatu ne mubtada iku marfuun kang den ropaken bil ibtida kalawan ibtida wal khobaru lan satu ne khobar iku marfuun kang den ropaken bil mubtada kalawan mubtada wajarolan berjalan ala hadza wajaro lan ngaberjalanaken gitu. Ala hadza ing atase ikilah iki madhahaba ilaihi sibawe sapa Ibnu Malikin Imam Ibnu Malik fi Alfiyati ing dalam kitab Alfiyah haitsu qala ing dalam sakira-kira ngadau Imam Ibnu Malik wa rafa'u mubtada'an bil ibtida' kadzakara fu khabarin bil mubtada' rofa'u ngaropakeun ulama alina kabeh mubtada'an ing mubtada bil ibtida kalawan ibtida kataka iku tetep kaya mangkono-mangkono rofa'u rofu khobarin utawi ropane khobar bil mubtada kalawan mubtada
Walamma farogo samang sareng se ajengan musonib mimbayanil awamil lafdiyati simaiyati tina mertelakeun pirang-pirang ami lafdi nu bangsa simai nu jumlahna 13 warna teh nu amilna 81 wal awamil lafdiyati sareng tina pirang-pirang ami lafdi alqiyasiyati nu bangsa qiyasi nu jumlahna aya 7 Syara'a mangka tumandang ajengan musonif yubayyinu tingkahna mertelakeun ajengan musonif al-awamilal ma'nawiyata kana pirang-pirang amil nu bangsa ma'nawi. Jadi saparantos rengse ajengan musonif ngajelaskeun amil lafdi bangsa kias simahi sareng amil lafdi bangsa kiasi maka di dieu ajengan musonif tandang bade mertelakeun amil ma'nawi. Qauluhu walamma farogo saparantos ajengan musonif beres mertelakeun pirang-pirang amil lafdi bangsa simai sareng pirang-pirang amil lafdi bangsa kiasi ayeuna tandang ajengan musonif bade mertelakeun pirang-pirang amil ma'nawi. Faqala mangga ngadawu ajengan musonif wal awamilul ma'nawiyatu ari pirang-pirang amil ma'nawi allati hiya anu eta amil ma'nawi teqasimatun jadi bagian lil awamil lafdiyati kana pirang-pirang amil lafdi wa taqaddama sareng parantos tipayun naon annal amilal ma'nawiya bahwasanya na amil ma'nawi eta huwa amil ma'nawi teh ma nyata amil la yutalafadu anu teu bisa diucapkeun naon bihi eta si amil bil lisani kuleta bal ma'nan balikta maknana yudoroku bisa dihasilkan bisa kaharti bil jananiku hate ya ma istitrad helanya ta amil maknawite anu jadi bagian nu jadi pembagian karena amil lafdi gitu. Nu mana amil maknawi tos tipayun dijelaskeun nyaeta amil nu teu tiasa diucapkeun ku letah malah teu katingali ku soca ngan kaharti ku hate. Tah ari amil maknawi minha tina amil nu saratus aya minal miati tegasna mah tina pirang-pirang tina anu saratus tea adadani kabagi kana dua bagian. Yakni negeskeun ajengan musonif isnani kana dua jadi amil maknawi teh sadayana eta aya dua qauluhu wal awamilul ma'nawiyah jadi pikeun ari amil maknawi sadayana eta aya dua qauluhu allati hiya amil maknawi teh nya eta amil anu jadi pembagi kana amil lafdi nu jadi pembagi kana amil lafdi qauluhu wa taqaddama annal amila jadi tos tipayun bahwa amil maknawi teh nya eta amil anu teu bisa diucapkeun ku letah ngan kaharti ku hate ngan kaharti ku hate jadi kaharti ku hate teh kieu
pokoknya di mana-mana aya kalimah ujug-ujug ropa, nah moal salah eta teh pagawean sah teh. Pagawean ambil mah nawi. Da moal mungkin aya perkara ujug-ujug robah mun teu aya nu ngarobah keun. Menye ujug-ujug zaidun. Tingalian memeh zaidun aya lapat teu aya. Oh pasti eta teh ambilna bangsa maknawi. Atawa yan suruh ujug-ujug ropa. Moal mungkin ujug-ujug ropa tanpa aya nu ngaropakeun. Tah eta teh kaharti ku urang. Oh pasti pangna ujug-ujug ropa diropakeun ku amil maknawi kitu. Ahaduhuma ari kahiji ari salah sahijina tina amil maknawi anu dua eta al amilu amil fil mubtada nu aya dina mubtada. Jadi amil maknawi teh hiji amil nu sok ngaropakeun kana mubtada. Naon ari mubtada? Wa wa ari mubtada teh al ismu nyaeta isim al mujarradu anu disepikeun anil awamili tina pirang-pirang amil alaf diati nu bangsa lafat. Lil isnadi karna disarandean gitu nya. Lil isnadi karna disarandean gitu ari mubtada mah. Lamun ayeuna khobar disarandekeun jeung disarandean beda. Mun disarandean mah model tembok, disarandekeun mah model kai, disarandekeun kana tembok. Eta disarandekeun. Seperti mana contohna nau zaidun seperti lapat zaidun. Tong dibaca JR zaiduna, tong dibaca naon nau zaidin sebab because di lafdi eta mun dimaksud lafat, teu dimaksud makna. Fi qaulika zaidun qaimun anu aya dina ucapan anjeun lapat zaidun qaimun. Tah lamun maca model fi qaulika atawa nahu qaulika paratkeun tong nahu qaulika seperti ucapan anjeun. Naon sababna? Sabab kalimah nu sabada qaulika jadi maqulul qaul, jadi eusi tina kecap qaulika. Kitu. Tegaduh daya mahalan. Jadi qaulika teh saolah-olah cangkangna eusina zaidun qaimun, matak macana sakalikeun tong dituntut. Tong fi qaulika nu aya dina ucapan anjeun zaidun qaimun lapat zaidun qaimun tong kitu sakalikeun. Fi qaulika zaidun qaimun anu aya dina ucapan anjeun lapat zaidun qaimun, ta eta zaidun teh disebutna teh mubtada. Diropakeun ku naon? Ku ib tidak. Wa qaimun sareng lafat qaimun fi qaulika aqaimuni zaidani nu aya dina ucapan anjeun lafat aqaimuni zaidani. Taeta ge lafat qaimun jadi mubtada. Nu aya dina aqaimuni zaidani teh ngan mubtadana mubtada lahu fa'ilun sadda masadal khobar. Jadi mubtadana teu gaduhan fa'il, teu gaduhan khobar mubtadana teh. Balik ta ngagaduhan fa'il. Mata logatna sopo az-zaidani teu meunang utawi, teu meunang di logatan kieu. Aqaimun ana ta iku kangadeg az-zaidani utawi zaid roro, teu meunang. Naon pangna teu meunang? Sabab teu mutobaqoh antara qaimun sareng az-zaidani. Sabab qaimun mah mufrad, az-zaidani tasniyah, sedekeun antara mubtada sareng khobar kudu mutobaqoh. Dina naon mufrad tasniyah jama'na. Lamun ayeuna mubtada tasniyah, khobarna ge kudu tasniyah. Lamun mubtada na jama', khobarna jama', mubtada mufrad, khobar mufrad. Maka dina kecap aqaimun az-zaidani teu tiasa dijadikeun khobar muqaddam mubtada muakhir sabab henteu mutobaqoh. Nu tiasa dijadikeun mubtada lahu fa'ilun sadda masadal khobar. Jadi mubtada gaduh fa'il teu gaduh khobar. Tapi si fa'il eta cukup keur ngagantian khobar. Eta logatna aqaimun anata utawi kangadeg sopo az-zaidani zaid roro. Tayu lafad qaimun teh jadi mubtada. Qaimun teh mubtada teh. Az-zaidani jadi fa'ilna. Kumalamun kajadian aya mubtada khobarna teu mutobaqoh tapi tos aya na kitab
Model al-mu'robatu kismani dina jurumiyah. Al-mu'robatu kismani. Ari mu'robatu pan jama mu'ana salim, ari kismani tasniyah mudakar. Jadi bertentangan antara mu'robatu sareng kismani. Teta teh lamun teu nakdirkeun masalah. Tadinya teh nakdirkeun, nakdirkeun naon? Nakdirkeun mud mudof takdir nama al-mu'robatu dawatu kismaini. Mu'robatu sareng dawatu sami pada jama mu'an mu'anas, jadi we mutobaqoh. Gitu. Ngan kusabab ayeuna lafaz dawatuna disimpen atau dibuang, maka teu meunang henteu. Naon si mudof ileh kudu daek ngagantian mudof wa mayalil mudofa ya'ti khalafa anhu fil i'rabi idza ma hudifa. Mudof ileh di mana mudof teu aya wayahna kudu siap ngagantian. Cara ayeuna urang sebagai santri, di mana kiai tos teu aya, urang kudu sanggup ngagantian nuluykeun perjuangan para kiai. Urang teh mudof ileh teh ayeuna teh, tapi lamun kiai geus teu aya urang bakal jadi mudof. Di mana urang jadi mudof kudu nyiapkeun deui mudof ilehna. Di mana urang ge teu aya mudof ileh urang bisa ngagantian urang. Gitu. Taqwama ari budak yali anu ngingintil al-mudofa ka inung bapakna. Yakti bakal datang eta budak budak teh khalafa jadi gaganti anhu ti inung bapakna idza mahudifa, di mana maot inung bapakna. Santri wama ari santri yakti nu datang yali anu nyanding santri teh al-mudofa kanu jadi guruna. Yakti bakal datang eta santri khalafa tingkahna jadi gaganti anhu tinu jadi guruna idza mahudifa, di mana maot eta guruna. Gitu. Tah jadi wih deui lafat aqaimun zaidani qaimun teh teu meunang dijadikeun khobar muqaddam sabab teu mutabaqah sareng lafat az-zaidani. Tapi balik tak kudu dijadikeun mubtada lahu fa'ilun sada masadal khobar. Fa inna fihi ma mangkasanya na tetep dina conto zaidun qaimun sareng aqaimun zaidani teh isnadan aya isnad nyarandekeun likiamin kana kecap ngadeg li zaidin ka kijaid, nyarandekeun kecap qaimun ka zaidun, nyarandekeun kecap az-zaidani nyarandekeun kecap qaimun ka az-zaida az-zaidani gitu. Lizai au lizaidaini atau kana lapat az-zaidaini. Jadi lapat az-zaidani eta. Qauluhu ahaduhuma. Kahiji amilafdi bangsa simai teh nya eta amil nu sok ngaropakeun kana mubtada. Nyata amil nusot ngaropakeun kana mubtada. Ari mubtada teh nyaeta isim nu disepikeun tina amil bangsa lafad. Karena disarandekeun, karena disarandean, karena disarandean. Contoh lafaz zaidun nu aya dina kecap zaidun qaimun sareng lafaz qaimun nu aya dina kecap a qaimuniz zaidani. Sarang lafad qaimun anu aya dina kecap a qaimuniz zaidani.
tah dina eta conto anu dua bie, tah dina eta conto anu dua bie, nyarandekeun ngadeg kaki jahit, nyarandekeun ngadeg kaki jahit atawa kaki jahit dua, atawa kaki jahit dua. Wa fil khabari kadua cenah amil maknawi teh amil nu aya dina khabar ceuk di dieu mah. Jadi khabar ge cenah diropakeun teh ku amil maknawi. Wa huwa ari ayeuna khabar ti al musnadu nu disarandekeun allazi tatimu anu sampurna bihi ku eta si isim nu disarandekeun ma'al mubtada isarta mubtada naon faidatun faidah. Sebab wal khabaru juz'ul mutimul faidah. Khabar teh juz anu nyampurnakeun kana faidah. Sebab mubtada moal gaduh faidah lamun teu dilayanan ku khabar. Jadi can sampurna faidahna lamun mubtada can gaduh khabar. Mun ibarat jalma mah mubtada teh pameget ari khobar teh istri, jadi can sampurna pameget mun can gaduh istri. Sanajan sagala aya lamun can gaduh istri mah can sampurna. Najan hartana bro di juru bro dipanto ngalayah di tengah imah buncir leuit loba duit loba klibuk loba lebokeun si jabrik di pipir si jamrong di kolong gitu. Lamun can gaduh bojo mah itu teh can sampurna. Anger. Tahu bar teh isim nu diropakeun ku amil maknawi keneh saur di dieu mah. Nu nyampur anu sampurna ku eta khobar teh sarta mubtada naon faidah. Seperti mana nau qaimun seperti lafad qaimun fil misalil awali nu aya dina conto kahiji yani dina conto jaidun qaimun ta eta teh lafad qaimun disebutna teh khobar sabab qaimun teh nyampurnakeun kana faidahna mubtada sabab lamun teu didatangan qaimun eta jaidun moal aya faedahna jaidun ari jaid jaidun ari jaid nu nguping pasti ngahuleng ngadaguan dituluy keun tuluy we jaidun ari jaid jaidun ari jaid heuh naon ceuk nunggu pingkeun teh qaimun eta nu ngadeg oh atuh munta tadi tuh jadi aya we paedahna ayeuna mah urang jadi apal bahwa jaid teh anu ngadeg eutus ti hobaran mah tahwaqulun ari hiji-hijina minal mubtada tina mubtada wal hobari sareng hobar teh marfuun diropakeun wal amilu ari nu ngaropak ari amil fihi ma dina mubtada khobar eta arofu rofa naon amil amilna teh wa ari amilna teh al ibtida'u ibtida jadi dina awamil mah mubtada dihobak diropakeun ku ibtida khobar ge diropakeun ku ibtida tapi dina nante dina albiyah mah mubtada ropa ku ibtida khobar ropa ku mubtada wa rafa'u mubtada'an bil ibtida kada karofu khobarin bil mubtada qauluhu wa fil khobari kadua amil maknawi teh nya eta amil nu ngaropakeun kana khobar. Ari khobar teh nya eta isim nu disarandekeun kana mubtada anu jadi sampurna ku eta khobar sarta mubtada teh faidah nu jadi sampurna ku eta khobar sarta mubtada teh faidah. Seperti lafad qaimun
nu aya dina kecap Zaidun qaimun. Qauluhu wa kullun minal mubtada. Jadi pikeun hiji-hijina mubtada sareng khobar eta kedah dirop eta diropakeun kitu. Jadi pikeun hiji-hijina mubtada sareng khobar eta diropakeun ari amil nunga ari amil dina mubtada sareng khobar nya eta ropa. Ari amilna nyaeta ibtida. Ari amilna nyaeta ibtida strip miring amil ma'nawi. Wahua ari ibtida te atajarudu nyaeta sepi anil awamili lafdiati tina pirang-pirang amil lubang salafat. Goyro zaidati tingkana mah salian amil zaidah, salian amil lafdi nu zaidah. Jadi maksud ibtida teh sepi tina amil lafdi eta ujug-ujug zaidun gitu. Padahal teu aya kalimahna naon sampai mehnana teh ta eta teh nu ngaropakeunna teh nyata amil ma'nawi. Ari amil ma'nawi teh nyata ibtida. Ari ibtida teh nyata sepi tina amil bangsa lafad. Atau model dina fil mudore ujug-ujug yansuru ente yansuro ente yansur. Naon sababna? Sabab eta teh nu ngaropakeunana ibtida nyata amil ma'nawi. Amil ma'nawi teh alias ibtida teh sepi tina amil bangsa lafad. Jadi kusabab teu aya amil lafdi nyata aya deui carana iwalti kudu diropakeun. Qauluhu wa huwa tajarrudu. Ari ibtida teh nyaeta sepi tina amil lafdi salian nyaeta sepi tina amil lafdi salian amil lafdi zaidah. Salian amil lafdi zaidah. Wah tarozna ngajabakeun kaula bi goiri zaidati ku kecap goiri zaidah anil ba'i tina ba' finahwi bihasbi kadirhamun dina saumpama lafat bihasbika dirhamun. Bihasbika ari kacukupan anjeun eta dirhamun dirham. Bihasbika teh dibaca rob dibaca jadi mubtada tarkibanana. Ta eta teh naha ongko aya ba tapi dijadikeun mubtada logatna. Fa inna mangkasanya na ba dina lafat bihasbika eta zaidatun zaidah. Itu sabab ayana dina mubtada. Pana mubtada teh kudu ropa atawa model huruf jar zaidat model amil lafdi zaidah teh model amil nu aya dina fa'il model kafa billahi syahida. Eta billahi teh bana zaidah. Jadi kafa cukup sopo billahi Allah gitu. Jadi bana teh dimaknaan eta mah ala kadar pikeun papaes atau pikeun taukid gitu tujuan eta si huruf zaidah teh. Tahada ari ieu nu dikaluar nu dikajabakeun wa kaunul amili sareng ari kaayaan si amil fihima dina eta mubtada sareng khobar eta maknawian bangsa maknawi wa huwa ari amil maknawi ta ibtida wa ta ibtida eta huwa ari eta kaayaan amil dina mubtada sareng khobar bangsa maknawi nya eta ibtida teh ma nya eta katerangan dahaba anu ngajalankeun ilaikan eta katerangan teh saqaumun para ulama minhum diantawisna tina sapali eta ulama ti al-musannifu ari ajengan musannif. Jadi nu nyebatkeun bahwa amil dina mubtada sareng khobar adalah ibtida tegasna amil maknawi eta teh pendapat ajengan musannif sareng para ulama anu sanes nu nyebatkeun bahwa mubtada sareng khobar diropakeun ku ibtida. Qauluhu wa tarozna. Jadi kajaba ku kecap sanes zaidah
ku kecap sanes jaidah naon amilafdi anu zaidah, amilafdi anu zaidah seperti ba dinalafad bihasbika dirhamun. Tah etaba hukumna zaidah. Tah etaba hukumna zaidah. Jadi tetap lafad hasbika teh roba ku amil maknawi jadi mubtada. Jadi tetap lafad hasbika teh roba ku amil maknawi jadi mubtada. Sanajan dohir nama JR, sanajan dohir nama JR. Qauluhu hadha wa qaulul amili. Jadi masalah amil lafdi zaidah nu aya dina mubtada sareng kaayaan amil nu ngarofakeun kana mubtada sareng khobar, sareng kaayaan amil nu ngarofakeun kana mubtada sareng khobar teh amil maknawi nya eta ibtida. Ieu teh pendapat para ulama, termasuk ieu teh pendapat para ulama, termasuk pendapat ajengan musonif. Tegasna saur ajengan musonif, mubtada sareng khobar diropakeuna teh ku amil maknawi. Tegasna mubtada sareng khobar teh dirofakeunana ku amil maknawi. Wal asohu ari menurut kaul nu langkung soheh etama katerangan dahaba nu ngajalankeun ilahi kana eta katerangan saha sibawaihu imam sibaweh. Naon pendapat Imam Sibaweh? Wahwa ari katerangan nu dijalankeun ku Imam Sibaweh eta annal mubtada'a sanyana mubtada marfu'un diropakeun bil ibtida' ku ibtida, wal khobaro jeung sanyana khobar marfu'un diropakeun bil mubtada' ku mubtada. Kitu. Wajaro jeung ngaberjalankeun ala hada kana ieu kasauran nu dijalankeun ku Imam Sibaweh sa Ibnu Malikin Syekh Ibnu Malik fil Alfiyah dina kitab Alfiyah hay sukola sehingga nyarios ieu Imam Ibnu Malik wa rafa'u sareng pada ngaropakeun para ulama ahli nahwu mubtadaan kana mubtada bil ibtida ku ibtida yakni ku amil maknawi. Katakannya kitu deui teu beda seperti para ulama ngaropakeun mubtada ku ibtida rafu khabarin ari ngaropakeun khabar bil mubtada ku mubtada. Jadi hartina mubtada ropana ku ibtida khobar ma ropana ku mubtada. Taya kaul nulangkung soheh kauluhu wal asoh ma dahaba. Jadi menurut kaul soheh menurut kaul nulangkung soheh jadi menurut kaul nulangkung soheh nyaeta pendapat Imam Sibaweh, nyaeta pendapat Imam Sibaweh bahwa mubtada dirofakeun ku ibtida, bahwa mubtada dirofakeun ku ibtida, barang khobar dirofakeun ku mubtada. Sakumaha pendapat Syekh Ibnu Malik dina Alfiyah. Sakumaha pendapat Syekh Ibnu Malik dina Alfiyah.